Neng-neng kelanya ulah kan telepon jeung dia. Ayeuna ieu ombak ngaguru amat, tapi perasaan ama urang sakebal cicing di Labuan Barat teu kiamat bang. Baruman we bang apa bang? Ngaguru bang tuh dulu bang ae bang setengah kira-kira 8 meteran lah. Ek ek nungkrubna. Oh, tapi den aing salutna nya di eta. Ombak eta den kudu nama hitungan detik bang. Iyalah. Kudu nama buak gitu bang. Eta mah kodang anu nahan. Kodang ngagerung, motor gitu digas ngagerung. Bang nahan. Kira-kira kau yang ditaburkeun ulah, taburkeun ulah gitu den. Ngadan heuh. Oh, ngagerung. Ngagerung den, cai ngagerung. Kira-kira tamplokeun ulah, tamplokeun ulah gitu. Ragu-ragu teh nya. Ragu-ragu teh ngagerung ulah bang. Oh, cai demi Allah, 8 meter bang. Pas deket-deket bang kan loba perahu. Perahu. Perahu jaring, jaring loang gitu, jaring ieu gitu kan, jaring urang. Kuat alali bang. Blang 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 blang. Bluk blok bluk bang. Jaring eta, isi perahu eta. Wah, cai teh ieu mah geus lain, lain barat ieu mah den. Masih. Nah, aing rek ngomong tsunami aing nya. Kabareunang. Teu bisa ngomong den. Oh, kabareunang. Teu bisa ngomong bang. Aing untung make jalan kotor. Ada di dinya adalah malah rame teh nu. Ih, atuh ubahan ngaranna ge malam minggu. Oh, emang. Si Mas main catur jojo. Aing nek noel si Mas, Mas. Terus terus. Tsunami nya. Terus kumaha tah? Aing lompat bang, pas blang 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 blang. Aing lompat bang, lompat. Lompat saparan-paran den. Aing hirup keneh gitu bang. Lompat. Pas geus lompat aing bang, kan ieu nya nu didorong eta hareupna eta cai leutik bang. Nu burina karek cai gede. Nah, kadorong teh cai leutik bang, anu urang teh congo nanya, kadorong cai leutik. Kadorong pas kana suku aing, kasarnya bet labu aing bang. Den, labu. Kagulung kompak. Hajar deui kudu gede. Buah, ngagulung beak deui aing tah. Balung serut bang. Candi dieu. Aing buh upaya aing hirup keneh, aing hirup keneh lupa teh. Aing inget aing bang, inget aing nya ke masjid. Masjid Karangsari. Karangsari. Kunaon urang lompat ke masjid? Hiji kehalangan ku pila ke finish den. Nya, mudah-mudahan gitu si ombak eta rada katahan. Rada aya seper lah, aya gitu aya seper jeung nahan ngerem. Ngerem. Lompat bang, lompat, lompat aing bang. Lompat cai eta diburin bang. Diburin. Dong di film banyak. Ih, podang film, film tsunami teh gitu. Eta pas dia lompat, kabeh nggak lompat kan? Ih, geus teu nyoeng, geus teu mikiran batur. Aing bae nu dihareup beak den digeugeuh ya. Komo di nu diburi. Lompat teh, lompat aing kebeneran aing panggih jeung budak yatim teh bang. Heeh, nu mana? Budak yatim. Anakna almarhum Samsuri. Oh. Yeah. Aing karib cenah. Aing eta asa direpehkeun teh hate aing bang. Ku si aing aing karib. Geus aing ulah. Geus geura naik motor, man motor aing ieu. Kuat bae aing naik motor geus aing bang. Kencang aing di dieu mau motor. Eta diburi aing nu tabrakan, nu ngaguling, diburi aing karib loba nu tabrak geus aing. Lompat we saparan-paran. Aing ingetna di Aceh. Di Aceh itu 11 kecamatan. Aing hayang ngalewatkeun Torogong den, ngap-ngapan den, Torogong terus aing ka ditu bang, sampai ka mana terus sampai ka Sodong, datang di Sodong aing beuh inget kana kabogoh aing. Buat kana kabogoh. Cager. Tadi.